Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber dongeng Sunda Mang Cecep Gora Bacep anu satia satu kumanco di payunan HP-na sewang-sewangan di mana bae ayana dina dangat ayana urang ngeraskeun hanca dongeng Jamparing nu ngajak eling bagian ke-15. Ieu yasana Bapa Entang Sumarna. Satu acan dipedar ieu dongengna sakumaha biasa ka pamirsa anu neme sumping ka ieu channel tong lali klik tombol subscribe-na, like-na oge tiasa ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gora Bacep di-share ka pamirsa anu sanesna. Teras dina masing-masing kolom deskripsi video aya tombol toko Mang Cecep Gora Bacep eta oge tiasa dititenan. Mudah-mudahan aya produk-produk anu sapagodos. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Kahartos sedang rumaos wae abdi sadaya tos barahula ngagulung kateleresan sareng tos ngabela anu jahat. Tembalna bari kacida kasimaeunana nempo atih nu mencrong ka maranehna bari ngajingjing panah. Jadi aranjeun teh rek arinsap atih nanya deui bari tuluy mesem. Leres pisan abdi sadaya sejatumut moal bade ngiring ka sarung linglung teterang di babaneran rumaos abdi teh rumaos nu saurang mah nyaritana pegat-pegat bari jeung cerik segala rupa tina bakatku ngarasakeun sasar hirupna. Atih ngadenge kitu rada karunyaeun oge tuluy neuteup bari mesem pokna. Kuring narima sagala kainsapan aranjeun heug ayeuna mah geura babalik pikir aranjeun teh tina jalan nu linglung poek hartina poekeun ka jalan bebeneran da kalampudan ku nafsu-nafsu hewan jeung iblis. Ayeuna geura insap geura leleger kana jalan bager ulah ngabarung teuing nafsu amarah jeung sarakah daek babadog rarampog kana banda batur. Sing ingat aranjeun teh yeuh bari usaha ti susu ti dungdung suku dijieun hulu dijieun suku paribasana neangan kipayah ku jalan nu halal kari-kari ku aranjeun dirarampog merentang tu leuwih ti haran deuleunnana matak usaha ge melaan anak pamajikanana anu sakari-kari ku aranjeun dirampog. Karunya teuing sing nepi kalebah dinya palikiran aranjeun teh atih mere wawancara nu panjang lebar kahalartieun tur barabalik pikir. Kahartos ayeuna mah memang sim abdi nu teu gaduh emutan nales abdi jahat teu aya kamanusaanana. Tembal nu saurang deui bari nyurucun cipanona tanda yen kacida rumasa salahna tina sagala kajahatan. Keur kitu aya sora nu tulung-tulungan. "Hei, tulung bantuan neangan." Pak Jamal gogorowokan ti lebak bari kukurubutan sararea pada caruring hak balah ati oge kacida curing hakna. "Tah Bu, Pak Jamal sareng tuang raka nyawuran." Nya maksudna aranjeuna nyuhunkeun dibantuan neangan kitar pinu geus mabur nyumput. Ayeuna hayu sararea indit asruk di unggal rungkun serak-serak di numbala. Tembal atih bari pepeta. Mangga Bu, mangga." Sararea pada ngaracungkeun leungeunna breng laluncatan kana gawir nuturkeun Pak Jamal jeung Kadmina. "Kamana Pak nyumputna teh? Kamana Pak lumpatna teh? Den kamana lumpatna?" Kabeh naranyakeun ka Pak Jamal jeung Ahmad Kadmina. "Ka dieu yeuh ngagajelang nama
Barang tadi ngagajeleng terus dipentang ku panah ti luhur. Las langit pelebah dia, tapi teka panggih tapak-tapak na acan. Tembal Pak Jamal bari ngahulang semua heranan pisan. Nyaeta atuh para saderek, susah mikiran anak kutaya tapak-tapak na acan. Ahmad Kadmina oge nyambungan. Kumaha atunya cing hayo batur-batur orang boro-boro asruk. Breng sarerea pada ngasruk nu bala-bala di korehan, unggal hunyur di kedukan, unggal jukut di kerukan, cek paribasana. Hei, yo aya getih yo. Nu saurang pang pojokna gogorowokan manggih getih ucerat aceret. Di mana? Sarerea cara leungeut nanyakan nu ngagorowok teh. Yo aya getih iyo kadieu. Nu gogorowokan beuki lambat. Ayo sarusul, Pak Jamal marentah ka balad-baladna. Mangga Pak. Sarerea ngabrang nuturkeun nu gogorowokan da kitu deui Pak Jamal. Ahmad Kadmina jeung Atih naluturkeun pandeuri. Nya we barang breh oge kapanggih getih meuni ucrat acret. Tah tuturkeun tapakna, tah kadinya jigana terus susud. Kabeh nyarusud getih ka mana jig-jiganana. Tah kadinya. Breh teh hiji guha nu ngelowong tapi teh jero teh busna kadinya. Tah kadinya bus asupan kadinya batur-batur. Bus tiluan asup bari talaki-taki curiga sieun nu asup ka jero guha ngalawan atawa ngahaja ngintip nu abus bari pasang pakarang. Barang bus kacecek suku jelema ku salah saurang atuh ngarenjag. Nya, euy, Yo, kajejok sukuna menitiis. Mana. Meniting raringeuh sok komo nu dilaluar mah Atih Pak Jamal serta Kadmina ting rarengok kana liang guha. Nya we barang breh katempo sanggeus dicaangan ku jalan nyacar tatangkalan nu sagigireunana mah kita repi nangkuban. Dina punduk jeung dina walikatna dua jamparing narencep getih lamokot saluar awak bajuna cibrag. Tah geuning cing campa hirup kene atawa geus pae. Pak Jamal nitah ka balad-baladna. Tos maot Pak, tembal balad-baladna mani reang sarta bari nyararampa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarapi atuh anjeun teh ayeuna mah geus beak riwayat. Tah ieu akibat diri anjeun sorangan. Kahiji geus daek hiri dengki, jahil kaniaya kapapada kalawan teu gancang tobat. Kaduana anjeun geus ngalawan kanu jadi guru. Buktina ka kami pribadi Pak Jamal netep mayit bari cipanona mah ngembang di lain-lain ge manehna teh urut muridna. Atih sorog kahareup bari pokna. Tarapi tah pangbalasan ka diri anjeun bisi teu ngarti anjeun bareto maehan salaki kuring atawa mentang salaki kuring ku jamparing nu aya dina punduk anjeun. Ayeuna ku anjeun kaasaan jadi jamparing anjeun keneh nu nyamber ajal anjeun teh. Hei batur-batur, tah nu dina punduk kitarpit teh jamparing meunang mentangkeun kuring. Dihaja nu dipake mentangkeun teh jamparing nu dipake ku manehna basa mentang salaki kuring. Nyakseni kabeh raeng. Pak Jamal jeung Ahmad Kadmina pada cara lohok teu sangka yen Atih geus bisa malikeun ka nyeri salaki ka kitarpi kalawan ku hiji jamparing nu kungsi mawa ajal ka salakina. Gelis anak ama, syukur alhamdulillah. Perjuangan hidup geus nepi kana tujuan. Hasil segala nu dimaksud kalawan hidup bisa menangkeun gegedug rampog. Kitu deui teu kurang nu ku hidup geus bisa dibawa kana jalan nu bener. Buktina aya kana 20 jelemana. Syukur memang kitu hiji istri nu sajati ngabela salaki jeung umumna masyarakat. Pak Jamal kontan ngusapan ka Atih bari dumareda. At ditarimakeun ku engkang kacida ngajungjung luhur darajat hiji istri samodel At. Moal aya can manggihan hiji istri nu teuneng ludeng toh pati jiwaraga sanggup makalangan nibedan dan nalaga. Ahmad Kadmina oge nyalangkrung cipanona ngarasa kataji jeung ngarasa pinuh kasugemaan
Yaksian kateneung ludeungna jeung kasajatian hiji istri samodel atih bebela ka salaki ngulangkeun kanyerianana. Ama kitu deui engkang, ieu hasil tina kaperihan, hasil tina katekunan sareng teu kirang-kirang nganuhunkeun kana bantuan-bantuan ti engkang nu teu kirang-kirang seueurna. Sok sumawenten bantuan ti ama parantos maparina nasehat-nasehat. Abdi pangtiasa hasil sanes bae mung sakadar ku kateneungan usaha abdi wungkul, nanging ku ayana bantuan-bantuan ti ama sareng Kang Ahmad tembal atih bari neuteup Ahmad Kadmina kalayan Pa Jamal. Sabalikna ama oge hidup muji syukur kanu jadi anak nepi ka bisa nyumput di numpuni daek dibonekakeun ku ama nepi ka hidup sasatna mah ngahiji heula jeung musuh tembal Pa Jamal. Sabangsuna deui engkang kaat nganuhunkeun ku ayana aat parantos keresa sami-sami sareng engkang saolah-olah eukeur mah engkang aya maksud numpas nu darolim jarahat katurug-turug di jalanan ku saliraat tur hasilna oge nu sakieu sanes lumayana. Ahmad Kadmina neuteup ka atih semu nu kacida deudeuhna geget ku ayana rasa bangga pipamanjikaneun nu sakitu luhur cita-citana tur kanyataanana teu pencog tina tujuanana. Tayalian ku kamurnian hatena sanggup toh pati jiwa raga lir upama Sri Kandi. Balad-balad nu sajana ting parolohok marata simeuten nempokeun atih nu pada ngusapan ku Pa Jamal kalawan Ahmad Kadmina. Tah kusabab ayeuna mah geus beres roes buru-buru pulasara ieu mayit kitarpi di dieu wae kurebekeun malah sawarehna nu paraeh wajib diraruang. Sabab mun teu diruang bisi matak nular panyakit sahanteuna bauna kabawa ku angin kapilemburan nu matak warayahna sanajan carape oge arurus heula mayitna. Pa Jamal marentahkeun ka para kancana nu araya di dinya patalukan-patalukan lain bawa ti lembureunna. Sae Pak mangga abdi sadayana seja bakti pada melaan. Brung sadarea ngabring mayit kitarpi di garotong maksudna rek dihijikeun dikuburna di tonggoh dina tempat nu datar. Ayeuna mah kabeh mayit-mayit ti pihak kitarpi nu teu arinsap boh ti pihak kitarpi nu geus arinsap hijikeun kubur dina tempat padumukan aranjeun nyaeta di tempat panganjerkan rampog. Ahmad Kadmina meresaran supaya dikubur di dinya wae ngarah kumpul. Mangga Den, kantenan di dinya pisan pisayeunana tembalna bari merelong ka Ahmad Kadmina. Kulantaran pacul bedog jeung singkup geus sagala nyampak di tengah rampog teh atuh pikeun ngagarali lobang teh babari anggeus. Malah aya nu tilu disalobangkeun, aya nu dua tempo-tempo lima disalomangkeun geus teu ngurus di mandian heula. Kitu sing horeng anu keur hirupna ngalajur nafsu kajahatan mah paehna oge kurang disampurnakeun rukun-rukunna ngan ukur saperkara anu dipake nyaeta dikubur. Pa Jamal Ahmad Kadmina kalawan atih nempoan tempat-tempat rampog nu lain lumayan pikaheraneunana. Kadmina jeung Pa Jamal nu sagala aya samalah leuwih ti anu baroga imah di kota. Kumaha yeuh barang-barang nanya susah? Pa Jamal melangka atih jeung Kadmina. Numutkeun pamendak abdi mah langkung saya diwawarkeun ka unggal kampung sing saha nu kungsi karanjah ku rampog tur kabongkaran barang-barangna mangrupa naon wae kudu dibawa ka dieu ku masing-masing kepala kampungna sina milih barang-barangna kajaba ti kadaharan panginten nu moal gemlang teh ta sapertos eta beas asin numang peti-peti paling ge asin mah ti kota ngarampogna kedah ka urang kota deui wawarkeunana sareng moal bawa ti kota oge langkung seueur barang-barang mewah nu dirampog. Kadmina ngalewarkeun pamanggihna. Tah leres kitu kedahna Den, satuju pikeun ama mah. Kumaha Nyai satuju? Pa Jamal ngareret ka atih. Kantenan kaetang langkung ti satujuna kangge ieu barang diwawarkeun ka kampung-kampung supados
sakur nu ngaraos lemburna karanjah ku garong-garong diiringkeun ku masing-masing tua kampungna ka dieu. Tembal atih bari netep ka Pa Jamal, ret deui ka Kadbina tanda satuju nu luar biasa. Kumaha pikeun nu tarunggu di dieu sencana daratang urang lembur nu baroga barang-barangna, tanya Pa Jamal ngahulang. Duh Kak, telangkung ama eta mah, tembal Ahmad Kadbina. Telangkung ama atih oge nyambungan. Oh, kieu wae, ieu teu peryogi ditungguan, margi geus moal aya deui rampog-rampog mah. Iwal ti kitarpi sabalad-baladna, ayeuna tos pada insap, sareng nu bedegongna mararawat. Tos sing percanten ka ama, ayeuna urang nguaran urang lembur wae, kajaba ti lembur ama. Nu teu karanjah ku ieu rampog teh, sabab kitarpi jeung sabalad-baladna sarioneun ku ama. Tembal Pa Jamal bari seuri leutik nyerenge. Tah kitu oge kieu atuh. Mudah-mudahan ulah aya nu ngaganggu. Rupina saparantos rengseng ngureb-ngurebkeun mayit, sejam marulih wae. Ahmad Kadbina nanya. Sumohon wangsul wae, ke urang antos di dieu nu keur digarawena. Urang mah urang reus. Tembal Pa Jamal bari gek diuk. Harita geus lingsir ngulon panon poe teh tunggang gunung teu karasa majuna poe, geuning peperangan hampir sapoe jeput ka kararengse. Tapi alhamdulillah aya dina kamenangan bubuhan geus nyieun atawa nyimpen pamancing jeung eupan. Da lamun teu karana dipancing heula ku atih nepi ka satengahna balad kitarpi bilut heula ka atih, wah moal bisa buru-buru hasil. Tuh geuning parantos kadarieu nu ngarurebkeun mayit-mayit teh, ceuk atih bari nunjuk kanu ngabring meranggul pacul jeung singkup. Beres parantos Pak, tembal sararea mani raeng. Nya syukur, yaap kadarieu. Sanggeus karumpul Pa Jamal pok wawancara. Batur-batur nu kacida syukurna, yen aranjeun geus daek babalik pikir nuju kana jalan nu bener. Memang kudu kitu, ulah karana dipaksa, tapi karana rumasa aranjeun boga pagawean jahat. Sumun, rumaos Pak, sararea mani raeng ngaracungkeun leungeun tuluy tarungkul deui. Tah kusabab kitu, meureun aranjeun nyaraho tempat-tempat atawa lembur-lembur nu kungsi diraranjah ku aranjeun waktu nurut kana parentah kitarpi jeung Kewisja. Kitu deui Uned. Nyaraho kalawan arapal keneh henteu. Terang Pak, sararea meni raeng ngajawab. Lamun nyaraho kukuring rek pada diutus, nyaeta iberan kasaban lembur nu geus dicokot barang-barangna, yen meunang milih barangna kalawan diantar ku masing-masing kepala kampungna atawa kokolot kampung, mana kaboga manehna peek sina dicokot. Ngareti Pa Jamal mere parentah ka urut balad-balad kitarapi. Sumangga Pak, abdi sejang ngiringan, ira kedah miosna abdi sadayana teh Pak, tanya nu sakabeh balad-balad. Kabeh oge ngarasa gumbira dumeh hatena sadar dina bebenaran, asa keur linglung dipengkolkeun ka jalan nu lempeng tur caang. Teu kudu ayeuna, isukan wae sanggeus reureuh heula. Kapan ayeuna mah ripuh keneh. Anggur urang baralik heula ka lembur kuring, karumpul di ditu. Saputing ieu mah sae Pak, enjing oge tang tos abdi sadayana sejam mios kasaban-saban kampung nu parantos dirampok barang-barangna. Ayo atuh ayeuna mah urang baralik. Pa Jamal tuluy ngajak balik. Bring ngabring ngalet ngabandalet ngembat-ngembat nyatang pinang jeung teu weleh salusurakan. Pa Jamal Ahmad atih leumpangna ti hareula. Peuting simpe jempe jempling kabeh pada geus sarare kusabab meureun kacida carapeunana lain sakedeung-sakedeung atuh pertempuran sakitu sengitna. Atih anu can bisa sare lain lumayan ngarasakeun kanyeri jeung kacape awakna, tapi papada kitu ngarasakeun oge suka jeung duka. Suka pedah geus ngancurkeun kaum dolim nepi ka nu sawarehna insaf, dukana ingat kanu geus daya di kieuna nyaeta kadana urut salakina. Kang Dana, abdi tiasa hasil nanging abdi teu weleh-weleh emut ka engkang. Kang Dana,
upami engkang kapungkur anu ngahasilkeun dugi ka kieu tangtos urang teh gumbira sareng bahagiana hanjakal mugi engkang ngauninga ti kalanggengan sareng mugi-mugi pipanutupeun abdi Kang Ahmad Kadmina sing sapertos engkang mikanyaahna ka abdi teu weleh-weleh atih ngarasa nyong colangna hate berabai cipanona ngalembere. Kunaon at kakupingna sapertos nuju nangis teu kanyahoan Kadmina nyamperkeun. Teu kunaon Kang, atih ngarenjag nyusutan cipanon asa kagebah terus tungkul bangun era kaprogoku Ahmad Kadmina. Gening eta sapertos nu teu raraos kitu, Ahmad Kadmina nyamperkeun terus ngadeukeutan hatena kacida mikadeudeuhna. Ieu teh teu raraos Kang, lalieur sareng sarebel, tembalna bari cengkat tuluy diuk sisi ranjang. Teu raraos, moal lepat sababaraha dinten aya di leuweung sareng kalintang pada melan ateh repotna. Sadinten jeput gening urang teh teterasan pertempuran, Ahmad nyampaan tarang atih bangun deudeuh jeung geget. Atih dirampaan tarangna teh sumunu ting seredet hate, ting sareblak rasa tapi can wani neuteup. At urang peuselan ku engkangnya, Ahmad Kadmina sorana ngageter perbawa asmara nu mimiti ting seleket kana hatena, ting seredet dina rasana, jajantung tageuti-getug. Mangga tembal ati semunu asa-asa, lain asa-asa kumbung tapi teu kuat nahan asmara. Cobi raksukanana laan supados kasasar dina urat-uratna. Kedah dilaan moal lebat angin tembal ati ragu-ragu. Sakedap mualami gara mangga supados raos di peuselanana tembal Ahmad Kadmina bari tuluy neuteut beungeut nu katempona rada bareueus. Moal dicuriga Kang ku nu sanes, terutami ku Mama Jamal pada urang paduduaan di ieu pajuaran mangkaning tengah wengi. Atih mah ngarasa paur dicaruriga. Kapaksa kapanuju teu damang upami ku engkang teu dipeuselan saha deui nu bakal ngabelaan ka salira iwal ti engkang. Kitu deui rupina moal aya panyurigaan itu sinareng ieuna da moal bade ngalakukeun teu leres tembal Ahmad Kadmina bari gek diuk gigireun atih. Mangga atuh upami kitu mah tanggal jawab urang duaan bilih aya kitu kieu mah bari teu talangke porosot mukakeun kabayana baranyai kulit nu omyang meni ngaburi nyai kasorotan ku lampu nu celak-celak. Nada sebelah kate Ahmad nyeblak lir disambar kilat dadak-dadak ngarengkog panon molotot tu urang lapar. Mangga atuh Kang enggal peuselan ieu manitos carang keweng. Geuning engkang mah kalah olohok atih ngareret tuluy imut ngagelenyu bibir nu ipis semu galing ngadaun eceng teh meni semu pikauruyeun. Sumuhun ke atuh. Mangga Kadmina mani ngalaper ramona nyasar walikat nu omyang pakulitanana mani empuk karasana. Kitu deui atih ngalalapar ngarasakeun gerakan ramo nu haripu di buah hatena. Tong tarik teuing Kang, nyeri. Sakieu mah cekap at supados enggal longsong panyawatna. Dumaredegna sora Ahmad Kadmina nandakeun geteran hate pinuh daya asmara. Cobi taarna urang peuselan ku engkang, Ahmad Kadmina nawaran atih dipeusel tarang. Mangga kadieu mayuna kitu, tanya atih bari ngesed tuluy malik. Blak katempo dada nu datara omyang tur maroncelotna bangun paleungkeureut teu beda ti pucuk gunung sajodo. Ahmad Kadmina tambah hareugeun netep sakujur awak nu sampulur. Engkang mah kumatak ararisin ka abdi teh ningali wae nya panilang jeung imut ngagelenyu panon cureulek netep tapi masih keneh katempo carindulna. Nah ieu teh bet sapertos nu tepa ka engkang dugi ka ngalalaper kieu ieu Ahmad Kadmina nyerengeh sarta gap kana tarang nu teja mentrangan atawa bulan sapasi.
Atih mesem ngadenge ceritaan Ahmad Kadbina kitu teh. Wah, engkang mah piraku dugi kaenggal ngalih sanes kanten panyawat teh. Jedak atih nyiku kana kewong pisan ser. Nada seak kana hate meni nyeblak asmara beuki tambah nyamberan. Taun soteh sanes ngaliwat panyawat panasna nanging panas kataeun teu dikebatkeun da Rusiah teg hatena deg-degan memang leuwih deg-degan mun hiji Rusiah cinta teu dikedalkeun. Tahu naon Kang dugi ka bedo nyarios teh atih ngadilak terus neuteuk bari mesem. Teu naon engkang mah mung eta sok ngaraos heran ku saliraat bet bangun nu rerendehan aya panas aya tiris sareng eta deui sapertos nu ngalamun. Kadbina nyalenggorkeun caritaanana kadinya daerah rek kedalna. Numawi Kang nanging punten sanes abdi ngaraos agul atanapi nyabit-nyabit nu teu aya di payuneun engkang. Nyaeta atuh ku beuki ngaraos nyeri saparantosna para rampog kengeng teh ras emut kanu ngantunkeun. Anjeunna nu kagungan cita-cita palai ngabasmi angkara murka sedengkeun potong di tengah perjalanan. Teu sangka atih dumareda tuluy ngeluk nyusutan Cipanon. Beat mah nutos teu aya di kieuna di emutan moal mulih deui atuh kareksak-reksak salira balas ngemutan tembal Ahmad Kadbina bari netep kanu keur nyusutan Cipanon. Atuh da kumaha teu tiasa leungit tina emutan salamina kacipta sareng kabayangkeun atih sumegruk beuki tarik. Nah saupami teu kagungan caroge kanu tos teu aya moal kersa kanu sanes Ahmad Kadbina bangun nu timburuan dadak-dadak atih oge jempe ngadenge kitu mah. Aduh Kang tobat teuing sanes ku kitu engkang ulah lepat emutan atih ngarontok lahunan Ahmad Kadbina dumeh ngarasa salah nyarita nu teu aya bari hareupeun nu mika cinta. Ahmad Kadbina dirontok teh ngarenjag ser nada pating sareakna hate tambah motah gegemeueun rongheap rasa kadeudeuh kawatir jeung kacinta motah dina jero perasaanana. Engkang ge sanes saleresna nyanggem kitu sotenan heureuy. Tos atuh ulah nangis kituna teh bari ngajungjungkeun atih nurut tuluy cengkat Cipanon nu ngalembereh dina pipina nambahan panghias kulit nu omyang katarana ting burilak lir mutiara ragragan ti langit teup ditetep hate dugdag jajantung tarutung gulan. Tong nangis engkang sanggem ngagentos tuang raka nu tos gugur engkang mika cinta ka saliraat. Nah ragu-ragu ka engkang sorakna dumareda pegat-pegat perbawa duriat asmara teu kawadahan birahi tambah ngagedur. Teu pisan-pisan abdi ragu-ragu sami-sami abdi micinta ka engkang ulah teu perecanten atih mun tangan punduk Ahmad Kadbina parona netep bari nyalangkrung pararak ting burilak ngeclak. Nu netep tambah ting karelak nereyan ciduh ka uruy nempo nu cureulek bulu panon carentik halis ngejepret ngejeler paeh pipi nu omyang ting garulilap ku Cipanon bibir ipis galing ngadaun eceng pating arembut ambut cuy nambahan uruy pantas amis kareueut beuki geget beuki deket netepna beuki antep rumenghapna dua dada tambah tarik leungeun ngeleper awak ngadegdeg perbawa hawa asmara nu minuhan dua dada manusia nu teu samuhrim. Tido ku akang di kakara samot dinyage atih geus ngarti unggut tanda satuju bibirna mah angger nutup. Buru-buru dampalengan Ahmad Kadbina ngaragamang nanggai gado atih lalaunan ditarik bari ngadaregdeg teup ditetep atih pepeureman sakedeng oge dua jalma geus pindah ka alam kaendahan hiliwirna angin leutik nebak dua beungeut nu keur padeukeut jiga nu ngahaja milu nepungkeun kadeudeuh. Ngalih Ahmad Kadbina harosos bari nyurungkeun atih lalaunan. Tekengeng Kang
Sora ati harosos bari netep ngalih kapalih ditu ngeukehan bari netep hatena renghap ranjog. Ulah Kang, ulah tobat teuing Kang. Beki tambah ngegeleter katara dadana turun naik rerenghapan panon netep leungeuna muntangan pepeuteyan Ahmad Kadmina. Cinta ka engkang. Ahmad Kadmina ngadegdeg nyaritana geus teu tahan nyelak daya asmara. Abdi waktosna kabujeng sae pamiarsa sakituan nu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.